Bahkan usum haloro sok hese jukut teh yo aing. Uy. Iya. Ieu kebenaran ieu jukut teh hararejo euy. Ah, aing teh nyaho usaha pokona da ari. Ah, kebenaran euy, geuningan teh kudu jauh ngari teh. Ah. Bener juk. Sugan mah lain bogana euy. Ah, halus ieu mah jukutna jiga ngaberak ieu mah euy. Jukut teh. Hararejo. Ah, cari heula bae burit oge da boga teangeun di ditu tuh. Nir, itu saha nu ngarit di sawah uing nya, boa nu maling. Ah, aya betah kieu di loba jukut ampun aing mah. Mamayu geus. Hei, Mang. Hah? Lah, naon, Bi? Nah, eta mah jeung ngarit di sawah kuring. Nyuruh saya teh. Nu kuring na gemuk. Ya. Sok sia. Nyir. Maling jukut, awas ya maling jukut ya. Awas ya maling jukut. Aduh, Gusti, ya bingung gawean ka mana. Jadi imah geus sekolah ya sih teh lu. Apa nak? Naon? Yo, daripada luman lamun kitu mah atuh. Ka sawah. Teang pare geus lila tadi toong bisi asak. Anu di pirang. Heeh. Mun asak mah ala. Aing kumaha teh nya euy. Kumaha teu bareng gawe meureunaan. Daripada euweuh gawe kitu mending ngalongok pare daripada hulang-hulang teu puguh. Ah, aing heueuh teh nya. Lah bararingung eta tuh. Hiji longok tetep ge wan asak. Di mana eta na? Tolokna. Tolokna. Tuh di belah situ. Eta nya engke bisi eta tuturkeun nya. Heeh, mun geus lila we. Oh, geus eta tuturkeun. Bisi loba parena. Udah geus sebuah tadi tingali. Alhamdulillah min dugi. Halo, Robi. Naon geuning sawah teh tegak ieu ka mana parena nya? Ka pinu ku jukut. Astagfirullahaladzim, kumaha ngabejakeun ka pamajikan aing ieu. Pare pinu ku jukut ieu Gusti Agung. Allah Robi. Aing kumaha nya euy. Aduh Gusti, kumaha nangkot modal jutaan teh Gusti jadi jak ieu. Ah, kajen teuing di ari teh jukutna bae geus puguh euweuh parena mah. Daripada dicarekan ku mana mah. Ah, ari jukutna teh. Kajen teuing. Dahar-dahar jukut yang malam aya penting ayeuna mah. Ah. Yuh, kumaha ngabejakeun ka pamajikan ieu Gusti, sawah jiga kieu. Ngarek di mana meunang beas Gusti nu Agung. Kajen teuing jukut dahar ah ayeuna mah. Wayahna. Ah, geus cukup sugan ah. Aduh, Gusti Agung. Ieu mah nyaan pemilik-pemilikan. Pemilikan teh jiak patut yeuh. Ah. Alhamdulillahirabbil alamin tapi euy. Aduh, Gusti. Mana? Mana? Naon? Alhamdulillah menang meureun parena. Ah, nya ka mana nya mana teh? Alhamdulillah ya. Capek lah. Alah. Alah. Mana pare teh? Ini kalau mau jukut. Oh, hai euy pare teh. Kalau pinuh ku jukut sawah teh. Ada urang ayeuna dahar kumaha? Wayahna dahar jukut ayeuna malah. Anjir, sia teh ngarakan domba ka aing teh. Naon atuh lampu teh aliran wae atuh di imah teh nya. Eh teh kalau nyetel TV, TV aliran, nyetel TV aliran. Kunaon maneh, Hang? Hah? Kunaon? Omekeun listrik euy baru main di imah lah. Aduh, Sok atuh hayang modar mah sia teh. Anjir. Rere sia teh karaja aing. Anjir. Kade kentara aja aing. Kade kentara aja. Eh euy, asa bade ngeunah ngadar gedang we nya euy. Ieu gedang saha tuh? Anu uak. Uak saha maneh? Heeh. Hah? Heeh. Mau nyai kan diala euy. Moal lah. Hah? Moal. Bisa naik maneh teh. Nya teh bisa naik nya. Komo kada gedang kieu mah. Coba we. Kumaha lamun dipungu? Sok atuh pangungukeun. Heeh, sok. Sok atuh dongko ah. Heeh, sok. Buru-buru. Ah. Gampang we nya. Berat aing ah. Berat. Aja, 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 kamu, aja, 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 aja.